Ihya Ulumuddin. Halaman 41. Baris kagenap di handap wa qaulul qail. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-Imamul Ghazali radhiyallahu anhu wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa bi barakatihi fid daraini Amin. Ila an qala wa qaulul qaili jeung ari ucapanana jalma anu ngom jeung ari omonganana jalma anu ngomong wa qaulul qaili jeung ari jalma anu ngomong omonganana laisa henteu aya lidzalika eta tetepikeun itu jalma lidzalika naon fadlul jihadi keutamaan jihad fadlul jihadi Kusurun Eta picik Kusurun Eta picik Anil ihatati Dina ngaliputan Bimaksudil jihadi Karena tujuan jihad Bimaksudil jihadi Fa innal jihada Karena sanyanyana perjuangan Fa innal jihada Laisa Eta lain eta jihad Maksudan Eta anu dimaksud Maksudan Li'ainihi Pikeun zatna eta jihad Li'ainihi Balil maksudu Balik ta ari anu dimaksud Balil maksudu Qat'u Dorawatil adui Eta megatkeun Kana kaganasanana musuh Qat'u dorawatil adui Kana mutuskeun Kaganasan eta musuh Hatta la yastajirruka Sehingga tenarik eta musuh ka anjeun Hatta la yastajirruka Bila syahawatihi Karena sapirang-pirang syahwatna eta musuh Ila syahawatihi karena syahwatna eta musuh Wa in ajaza Jeung lamun apes eta musuh Wa in ajaza Anistijrarika Dina narik anjeun Fala yasudduka Akan tengah halangan
eta musuh ka anjeun. Maka teu ngahalangan eta musuh ka anjeun, fala yasudduka, maka teu ngahalangan eta musuh ka anjeun. Ansuluki tariqid dini. Ansuluki tariqid dini. Dina ngambah kana jalan agama. Dina ngambang kana jalan agama. Ansuluki tariqid dini. Dina ngambang kana jalan agama. Baida qahartahu. Baida qahartahu. Maka di mana-mana geus bisa ngelehkeun anjeun. Maka di mana-mana geus bisa ngelehkeun anjeun. Eta musuh. Eta musuh. Faida qahartahu. Maka di mana-mana geus bisa ngelehkeun anjeun ka eta musuh. Asalta. Hasalta. Wahasalta. Wahasalta. Jenggus ngahasilkeun anjeun. Jenggus ngahasilkeun anjeun. Wahasalta. Jenggus ngahasilkeun anjeun. Al-maqsuda. Al-maqsuda. Anu dimaksud. Anu dimaksud. Al-maqsuda. Anu dimaksud. Faqad dhafarta. Faqad dhafarta. Maka teman-teman geus meunang kaberuntungan anjeun. Maka teman-teman geus meunang kaberuntungan anjeun. Faqad dhafarta. Maka teman-teman geus meunang kaberuntungan anjeun. Wa madumta. Wa madumta. Jeung satungtung aya anjeun. Jeung satungtung aya anjeun. Wa madumta. Jeung satungtung aya anjeun. Bil mujahadati. Bil mujahadati. Eta tetep dina merangan hawa nafsu. Eta tetap dina merangan hawa nafsu. Fil mujahadati. Eta tetap dina merangan hawa nafsu. Fa'anta. Fa'anta. Maka ari anjen. Maka ari anjen. Fa'anta. Maka ari anjen. Ba'du. Ba'du. Dina sanggus nakitu. Dina sanggus nakitu. Ba'du. Dina sanggus nakitu. Fi talabid dhafri. Fi talabid dhafri. Eta tetap dina nyiar keberuntungan. Eta tetap dina nyiar keberuntungan. Fi talabid dhafri. Eta tetap dina nyiar keberuntungan. Wallahu alam bisawab. Wa ilahil marji wal ma'ab.